Bismillahirrahmanirrahim. Bi antaroha kuya ningali anjeun hakan itu nu kabeh. Kullaha tegasna sakabehna nu kabeh. Wa domiru ari domirna eta rojiun balik ila nafsika kana diri anjeun. Wa sairil agyari jeung sakarina pirang-pirang agyar. Kana mukawanat maksudna ayil mukawanat itu tegasna mukawanat. Ningali anjeun hak kana mukawanat. Kuliah tegasna sakabeh kullaha tegasna sakabehna mukawanat. Kitu. Ayil mukawanati kuliah. Minallahi ti Gusti Allah taala ay min khalqillahi taala tina damelan Allah taala wa takdirihi jeung takdir Allah wal makna jeung ari maknana wallahu taala a'lamu ari Gusti Allah eta a'lamu anu maha uninga al makhluqu ari makhluk eta layak luku teu ngadamel makhluk nafsahu kana dirina itu si makhluk wala yuhyiha jeung teu ngahirupkeun makhluk kana nafsu kana dirina wala yuskinuha jeung henteu nyicingkeun itu si nafsu itu si makhluk karena naon karena dirina hala sukuni nalika ting dina nalika cicing wala yuharikuha jeung teu ngarobahkeun itu si makhluk ha kana itu nafsu halal harokati nalika robah illa bi qudratillahi an kalawan kakawasaan Allah taala wa bihayatihi jeung kalawan hirupna Allah makhluk teh lamun keur usik lain ngusikeun manehna ku Allah diusikeun. Lamun anjeun keur cicing lain nyicingkeun dirina ku Allah dicicingkeun. Jadi robah jeung cicing asar afal Allah. Afal Allahna qadim tapi asarna hadis. Wa bisukunihi jeung ku sabab nyicingkeunana Allah. Wa biharokatihi awas ya kada ngalogatanna. Ulah kieu wa bisukunihi jeung ku sabab cicingna Allah wa biharokati jeung robahna Allah logat harbiana begitu. Kalau menetapkan harokat jeung sukun ka Allah jadi kafir palasifanya. Kade lain kitu. Wa bisukunihi jeung ku sabab nyicingkeunana Allah maksudna mah. Sukun bi mana musakin. Wa biharokati jeung ku sabab ngarobahkeunana Allah. Itu ku sabab hirupna Allah ku sabab nyicingkeunana Allah ku sabab ngaruahkeunana Allah wa huwa tahari itu makhluk ail makhluku tegasna makhluk eta layam liku teu ngamilik makhluk naf'an kana manfaat wala doron jeung teu ngamilik kana madarat wala saean jeung teu aya naon-naon di halatil hayati dina tingkah hirup wa fil mati jeung tingkah maut la nafsan uhdat wala irdatan pakarpan wala fa'lan pagawean di makhluk mah uhdat sifat apa kabeh ge makhluk jeung nanaon nu ta'alluq jeung makhluk asar afal Allah ya dat mah ngadat Allah sifat mah sifat Allah afal mah afal Allah nu aya di makhluk nu disebut afal lain afal a'radul hadisa nu aya di makhluk sifat lain sifat anu aya di makhluk lain sifat tapi a'radul hadisa nu aya di makhluk pagawean lain pagawean tapi harokat jeung sukun a'radul hadisa jeung robah cicing teh eta teh asar afal Allah. Kitu nu bener mah. Wa manal khalqi ari maknana makhluk eta at-taqdiru. Makna khalqu teh ya wa maknal khalqi ari maknana nyieun eta at-taqdiru nakdirkeun. Al amalu ari amal eta al fi'lu pagawean. Pagawean. Jadi Allah nyieun makhluk, Allah nakdirkeun makhluk. Jeung irodah itu nakdirkeun ari amal naon fi'lu pagawean anjeun usik jeung anjeunna dijieun ku Allah ditakdirkeun jeung ditahsis ku Allah kitu wallahu taala ri Allah taala eta al muqaddiru eta muqaddiru dawatikum anu nakdirkeun pirang-pirang jasad aranjeun wa angkusikum jeung tegasna jasad-jasad aranjeun bisa iril atwari dina sakarina pirang-pirang zaman wa min hadzal lafzi jeung tina ieu lapad ail muqaddiri tegasna lapad muqaddiru dawatikum lapad muqaddiru dawatikum tu ta'aqalu ari diangan-angan watu tasawaru jeung watu tasawaru jeung tegasna digambarkeun naon diduhu lalawananana itu
Biduhun sifatun. Oh naon sifatun sifat. Itu ciri lah. Naon sifatun sifat. Wahya itu sifat atau sifat kudrati sifat kudrat. Wallahu ta'ala di Gusti Allah ta'ala eta muqaddiru afalikum. Nunakdirkeun pirang-pirang pagawean anjeun. Wahya ari itu afal eta al-harakatu robah wa sukunu jeung cicing. Wa min hada jeung tina ieu perkara tuta'aqulu diangan-angan. Aidon deui naon afalun pirang-pirang pagawean. Min takdirillahi tina takdir Allah ta'ala. Wahya tari itu apal eta al-harakatu robah wa sukunu jeung cicing. Nu disebut apal di makhluk mah robah jeung cicing anyar sabab robah tas cicing tas robah. Ngana mau ditanya anjeun teu bisa ngajawab. Heula robah heula cicing. Bingung. Nog heula hayam heula. Bingung. Disebut nog heula. Nog heula ari nog di mana? Tina hayam. Mun nya aya nog lain tina hayam. Disebut hayam heula. Da pedah ngalairkeun nog ari hayam tadina tina nog ban. Lieureun geus ti Allah kabeh lah lieur. Heula mana? Nu pangheulana mah Allah geus kitu. Al awwalu wal akhiru. Allah mah pangheulana sabab qadim teu kungsi eueuh heula. Geus kitu. Ulah mikiran hayam tina nog tina hayam lieur. Moal anggeus. Ala kapuyeng mah. Kudu duit teu bisa kabeuli, da teu nengan duit. Hayam mikiran nog tina hayam. Tah hayam tina nog. Lieur hirup teh. Wageureha jeung lian tidul kabeh. An-nabiati anu timbul min kudratillahi ta'ala itu tina kudratna Allah ta'ala. Walil makhluki jeung etep ka makhluk. Walil makhluki jeung etep pikeun makhluk la syai'a wa nanaon. Wala milka wa milik lahu pikeun itu makhluk. Illa da'awal kadzibati angin pengakuan bohong. Pakot tungkul. La nafsa wa dat wala sifata wa sifat wala fa'la wa pagawean lahu pikeun itu makhluk. Illa datallah yang datallah nu wujud al-wajibi anu wujud al-wajibu anu wujud illa datallah yang datallah al-wajiba anu wujud itu al-wajibal wujudi anu wajib wujudna gitu. Wasifatihi jeung pirang-pirang sifat Allah al-kamaliyata anu sampurna. Wa iyatah itu sifat eta al-hayatu hayat wa gueruha jeung lianti hayat. Wa apaluhu jeung pagawean Allah wa apaluhu jeung pirang-pirang padamelan Allah azza wa jalla. Itu illa datallahi wa apalahu atuh jeung pirang-pirang padamelan Allah al kharijata anu timbul anu keluar anu dohir cekurang maksudna di dieu mah. Anu timbul ti mana? Al kharijata teh anu dohir ti mana? Min sifatihi tina pirang-pirang sifat Allah. Ari apal teh timbul tina sifat, ari sifat ngancikna dina dat kitu. Wahia tahari itu sifat teh eta Allah, wahia tahari itu apal teh kana apal. Eta al harakatu robah wa sukunu jeung cicing. Wa geruha jeung lianti itu nu kabeh. Kitu lah. Walihada karena kieu, walihadzal makna jeung karena ieu makna. Qalahu ngadawuh kana itu kaul. Kola parantos ngadawuh Kangjeng Nabi keula musonib. Kola parantos ngadawuh musonib fi kitabil awami fi kifayatil awami dina kitab kifayatul awam. Al-ajsamu ari pirang-pirang jisim eta mulazimatun mulajamah lil arhodi kana pirang-pirang sifat al hadisati anu anyar. Wabil aksi jeung kalawan sifat kalawan sabalikna ta lebah dieu ya. Lamun teu bisa ngamaknana lieur ieu teh aka al-ajam mulazimah kana a'rad anu anyar. Wabil aksi kalawan sabalikna jadi aradul hadisah mulazimatun lil ajam jadi balik deui ka ditu. Kieu ya Kang ngamaknana. Dina kitab Kifayatul Awam dijelaskeun ari jisim teh mula bajamah jeung aradul hadisah. Moal anu pisah. Ari aradul hadisah teh naon? Usik jeung cicing. Itu usik jeung cicing. Ari cicing jeung usik teh kan bisa kosong jisim tina kieu ya. Ieu ki jahit teh cicing henteu usik henteu. Asa kitu tara. Teu usik teu cicing. Aya ci sok anu teu usik teu cicing aya wah. Heueuh.
Mun teu usik cicing, mun teu cicing di mana aya jisim, aya cicing, aya usik. Eta jadi mulazamah antara ajam jeung a'radul hadisah. Wabil aksi kalau sabalikna akang. Ari anu sabalikna kumaha? Tah ka usik jeung cicing mulazamah di ajam. Itu ari tadi ajam mulazamah jeung a'radul hadisah. Ari a'radul hadisah mulazamah bil ajam. Atuh juga hirup makhluk tadi kitu. Ya, al ajamu mulazamatun li a'radil hadisah. Tah eta paningali jalma anu taroki ka ditu. Usik cicing sifatan makhluk moal aya jisim nu teu usik teu cicing. Itu seperti mana? Seperti a'radul hadisah lamun ditingali kurang. Sifat anu aya di manusia teh eta teh asar apal Allah. Moal bisa pecat tina naon asal apal Allah, moal anu timbul asal apal nu teu timbul tina apal. Jadi kemana mulazamah ka Allah ka ditu. Ngan ulah netepkeun a'radul hadisah ka Allah. Lamun babil aksina sifat Allah tetap di Allah, sifatan makhluk tetap di makhluk gitu. Sumiat tingaranan naon al-a'rad laisat henteu itu a'rad. Eta al-mulazimatu nu mulazamah lil ajsami kana pirang-pirang jisim. Wabil aksi deh. Jadi a'radul hadisah henteu mulazamah ka jisim. Waduh, paur ya. Bisi netepkeun bisi mulazamahna ka Allah ngena. Jisim mulazamah kana a'radul hadisah teu mulazamah ka jisim, ka mana ka Allah. Kade ulah nekadkeun Allah robah jeung cicing. Salah, nu nekadkeun robah Allah robah jeung cicing pala sifat. Jadi mun diisnadkeun ka Allah mah robah jeung cicing nu tadi teh naon? Af'al sifat Allah. A'radul hadisah teh hakikatna sifat, ari af'al makhluk hakikatna af'al tempo sajeroeun robah jeung cicing. Sak naon? Af'al Allah. Ari af'al Allah mulazamana jeung naon jeung sifat. Moal aya af'al mun teu boga sifat. Jeung moal aya sifat lamun uhdan. Itu kan bae teu karti ge lah lieur akan kitu. Istighfar we diteukeun paham mah kan. Nah gitu. Iya lieur ya. Nu kadua nu lieur mah laisatil a'radul mulazamah lil ajsam. Jadi ka mana mulazamana tuh lamun teu ka ajsam? Ka Allah jadi pala sifat. Ya awas. Jadi robah jeung wa ini tukida min filillahi kamari robah jeung cicing nu katingali ku makhluk anu ku panon eta teh sifatan makhluk. Lamun ditempo jeroeunana ku hate ku sir eta teh af'al Allah. Robah jeung cicing dohirna hakikatna af'al Allah. Ari af'al dohir ti mana? Tina sifat. Moal aya af'al mun eueuh sifat maka ari sifat ngancikna di mana? Di nadat. Moal aya sifat lamun uhdat. Sabab sifat terang ngancik dina sifat, tapi sifat sok ngancikna dina dat. Matak sanajan can bisa tajalli kana sifat Allah, tekadkeun Allah Ta'ala teh dat. Naon dalilna? Sabab boga sifat. Da sifat mah terang ngancik dina sifat, sifat mah ngancikna dina dat, ditekadkeun we Allah Ta'ala dat. Gitu kan. Lieur tuh. Oh lieur. Lamun lieur ngajina ku otakun ku sir maka harti aga. Nah gitulah nisbatu amalil abdi nisbatun kasbiyatun wallahu a'lam.